min akhirihil anbiya wal mursalin wa ana alihi wa sahbihi ajmain. Faqallahu ta'ala fi kitabil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innallaha la yastahyi ayad riba masalama ba'udota fa'ukoha fa'amal ladina amanu faya'lamuna annahul haqqu min rabbihim wa'amal ladina kafaru faya'kuluna maza aradallahu bihada masala yudillu bihi kasira wa yahdi bihi kasira wa mayudillu bihi illal fasikin. Tafsir nate dihandap alladzina yanquduna ahdallahi min ba'di misaqih wa yaqta'una ma amarallahu bihi ayyusala wa yufsiduna fil ar ulaika humul khasirun. Urang paham ayat ieu hirup cadu bangkrut. Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hajan wal aji wal kasal wal bukhli wal jubni wa ghalabatid dain wa qahri rijal. Allahumma kfini bihalalika wa an haramika wa gnini bipadlika amma siwaka. Takdir teu bisa dipungkir, kadar teu bisa disinglar. Ikhtiar mah perbuatan, rizki mah kejutan. Hanya doa yang merubah takdir. Mun ucapan eta ngeunaheun bising rek dijadikeun status sok. Jadi haji jeung anak teh dulur. Dulu saya punya adik di sini beli awal-awal Pesona Intan dibuka. Ternyata rumah adik anak teh nu dibeli ku haji. Orang samarang. Jadi falan tajida li sunnatillahi tabdila. Muarubah sunah Allah mah. Mun ningali hiji tempat genah mernah tumaninah ngadoa. Maka doakeun nu hadir malam ini yang belum umroh dan haji, semoga tahun ini yang Allah. Amin. Boga hutang sing lalunas. Amin. Edan loba keneh kieu. Berat tugas lariba tah. Testimoni orang mah ngadoakeun. Nu teu amin mah berarti geus teu boga hutang babe eta mah. Jadi kieunya mereka marana ieu nepi ka rarudet raruwet. Sigana panggih jeung Haji Ari teh safrekuensi dina bab hutang. Jelema nu pangmerdeka nama nu teu boga hutang. Kunaon surat Al-Baqarah 282 262. Anu salembar saayat eta bab naon? Aya dina Al-Baqarah salembar saayat eta teh mun dipake tarawih teh ngadat teh jamaah teh. Bab hutang eta. Nah panjang ayatna saking beratna persoalan hutang sepakat. Sekelas sahabat, sekelas suhada wafat di jalan Allah, Nabi tetap taweksa apik. Saya meresan can hutang. Hai di urang mah nyeri awak teu boga hutang teh. Nepi ka aya prinsip anyar di Bandung mah, wah ustad teu boga hutang mah moal hirup ayeuna mah. Urang sok jayo lunasan we hutangna teh da paes ya. Kitu we jayo. Karena nyieun hukum sorangan mun teu boga hutang mah moal hirup ayeuna mah, teu jujur mah lila gede ceuk saha. Terus hukum Allah keur naon? Mentak Allah mah mere pelajaran teh kureungit we. Bab rizki heula. Ai judulna mah baperan. Bawa persatuan insan. Anu mawa Islam ka Pesona Intan teh saya teh innama buistu liutamima makarimal akhlak ayat wa ma arsalna mir rasulin illa rahmatan lil alamin. Teh sapati-pati kami ngutus utusan kami bimakna Muhammad tugasna teh keur mikanyaah naon wae nu aya di ieu alam. Jadi eueuna Islam mah papaseaan. Jadi nu ngaku Islam pasea keneh mah saya pertanyakan keislamannya. Hey Rasulullah sok pasea tara. Tong aku umat Rasul ahli solawatan tapi pagaweana debat. Pasea tidak memberi solusi.
malah menjadi bagian dari masalah, tidak jadi part of solution tapi jadi part of problem. Dakwah mah gampang, mengajak bukan mengejek, memukul merangkul bukan memukul, mengilhami bukan menghakimi, menyayangi bukan menyaingi. Entak ngahariji pengusaha kompetisi secara sehat, terus menjadi pelapor, jangan jadi menjadi pelopor, jangan jadi pelapor, komo jadi pelakor ya. Kang aya miknu teh ieu asa teungeunaheun teh. Asa jadi Britney Spears. Namanya improvisasi. Jadi Islam ngeunaheun pisan. Islam artinya selamat. Matak ngaku Islam loba cilaka, saya pertanyakan. Islamna ngaji teh punten. Aya ajaran Islam nu nyilakakeun mikrosa ieu mah Mas. Islam teh secara bahasa salamet, assalamualaikum simbuna. Siwe nama mun urang Islam tapi cek baterai nak lu tadi cek tayar catat ayan. Islam teh salamet simbuna assalamualaikum peran bawa persatuan insan. Ayah ajaran Islam nunitah patah handphone tulisana Ninja Hattori, nikmati perjalanan hidup asik tong riweuh. Di jen stiker mobil tuh ame malikir capek tak perdebatan penyebabnya tadi cek Haji Ari tilu hiji gibah kunaon teh ngomongkeun teh kunaon teh ngomong langsung atuh tabayun gentle nyata nu ieu nu ngeunaheun mau kajebak warna nama hideung tapi ngeunaheun dari pokoneng terjelas si puhan jadi hari sepakat sigana panggih didinya hiji gibah ngomongkeun mun aya masalah teh sok atuh tabayun baperan bawa persatuan insan jadi pendamai. Aus hajrod opat kabilah rek mindahkeun Hajar Aswad teh teu riweuh teh. Yuhayang, Nabi mafatonah cerdas. Ya Rasulullah kumaya cenari wuhwaya beri gas monrek GBR ektes teh. Solusi nate teku ngomong Rasul mah tah sorban. Masih riwe kumakan ya Rasul amparkan sete tadi modalan tah sorban. Nah Ustaz Rasul ku sorban opat juru kan mana opatan nurari teh ceklan juru nak hiji sok babat dasarna hayang riweuh anger riweuh naon nu jadi riweuhna Hajar Aswadna lain sorbana kusaha eta dipindahkeunana ceuk Nabi tebet sok mending dipilih mending terpilih ayeuna diputuskan ku opat kabilah nu keur pas sok pindahkeun ku Rasul pindahkeun jingjing ku opatan kabelah dinya nu jadi ayeuna rek nurunkeun wae riweuh deui pahayang-hayang Nabi mah lain dipilih terpilih ku Rasul celek we didinya nepi ka ayeuna Hajar Aswad teh dipindahkeun ka dinya teh riweuh luar biasa itu hirup teh nu saha ya teh nepi ka riweuh ku hutang teh kumaha ya teh berarti aya masalah teu yakin kana rubu Allah ai jelema lahir mawa naon temuan naon surat An-Nahl 78 Allahu ahrajakum mim kuni kum la ta'lamuna syai'a wa ja'alakum sam'a wal absara wal afidah la'allakum tashkurun wallahu deung ahrajakum ngaluarkeun Haji Ari JLQ urang kabeh uni tina beuteung-beuteung ummahatikum indung-indung anjeun la ta'lamuna sayi'a tanpa daksa teu mawana naon teu nyaho naon teu ngartina naon
Tan teu bisa nyepeng, cangucangan teu bisa najong da orok. Tapi dibere panon, ceuli jeung hate taliti, mata ceuli jeung ati, supaya naon la'allakum tashkur. Bersyukur. Cek cek cek. Hareudah. Oke. Sok. Sensi. Ya. Ayat pertama la'allakum tashkurun. Tadi deui wae atuh jik karunya. Ngelehan. Cek tol. Mewah deui. Ampurannya rudet. Bisa jadi joget. Sabar sabar. Yang lain mati kan? Cek cek. Surat pertama An-Nahl 78. Nah jadi riweuh. Asalna ge teu moana naon urang teh. Tapi jadi riweuh. Allah mah penuhi kebutuhan bukan keinginan. Catet. Anu jadi riweuh mah lain kabutuh tapi kahayang. Sepakat? Hayang mobil, hayang imah, hayang kawin deui. Rudet eta. Hiji we tu pamajikan mah. Hiji di Samarang, hiji di Cileunyi, hiji Cimahi, hiji di Jungberung. Catet untuk kuat semalam ini. Yang jadi riweuh mah lain kebutuhan tapi keinginan. Maka nabinya lindung. Allahumma inni a'udzubika min nafsil la tasba. Aku berlindung kepada Allah dari nafsu yang tidak pernah kenyang. Duh berat. Padahal datang gadunyana teu moana naon. Teu ngartina naon, teu pahamna naon, tapi jadi naon-naon maka teu nanaon singan. Heuh teu dinya. Kabeh ti Allah. Diurus ku Allah. Kabeh bakal balik ka Allah. Tapi dina praktek kahirupan loba nu teu mulangkeun hukum-hukum kahirupan ka Allah nu nyeun kahirupan. Rudet tapangi jeung Haji Ari sepakat hiji tong boga hutang maliki yaumiddin teh dina hiji tafsir mah maliki yaumiddain hari dimana hutang ditagih dipake naon hirup teh itu panjang tafsirna teh hati-hati innamal a'malu binniat hiji innamal a'malu biddan darah-darah innamal a'malu bil khawatim. Masalah niat, masalah darah, masalah hutang, ujung itu menentukan. Maka baperan bawa persatuan insan kubuka hutang ruksak nama. Aya babaturan teh kieu. Tara ngomong mun ruang riung teh. Tapi unik sakali ngomong nyam duit, rudet teu. Aya nu kitu aya. Moal rariba mah era tu rariba kitu kana. Oh cenah ustad hampura we ngadadak pinjem duit teh nah esok nih ustad bebeletugan cenah loba duit bang butuh eueuh cikrek dicek cenah nginjem duit sabaraha atuh ning ngadadak 1 juta siapa juga ijro ngadadak ieu aya gope tah gope heula we secara psikologi lamun aya nu boga hutang ka urang tuluy urang ngahutangkeun ka si eta. Mun panggih nu era nu mana nu ngahutangkeun nu boga rasa mah sieun pajarkeun nag malibir ka pipir euy panggih jeung nu boga hutang ka urang teh da boga iman jeung boga era urang mah ternyata nanya ti heula tad alhamdulillah keur butuh aing digeroan aya alesan keur ngingetan cik mana duit bensin kosong duit naon ustad kan kamari teh maneh teh pohoan abong insan mahalil hotowan isian pohoan maneh mah heueuh inget nginjem duit ka ustad ayeuna ustad nagih ka urang kelah kamari akad ya ayyuhalladzina amanu aufu bil uqud kamari akadna sad nginjemna sabaraha pengajuan 1 juta ustad karek mere sabaraha gope berarti nu hutang teh sah atuh ustad
kan rudet di wae aduh aing mah euy mentang sah rudet bebaskeun we ah minta deui we gantina ka Allah kajadian eta teh matak ngaganggu silaturahmi ai Idul Fitri tiap tahun ai hutang teh dibalas punten ya lebaran mah hari raya lain hari ria ai baju kabeuli ai hutang jeblug kan rudet maka nu merdeka mah nu teu boga hutang. Maka Allah memere contoh saeutik we bab rezeki mah tina ayat bab reungit innallaha Allah teu eraeun la yastahi saestuna Allah mah teu eraan walaupun di sisi lain Allah itu pemalu mun aya nu ngadoa teu diijabah aya nu minta ampun teu diampuni tapi dina bab ieu mah Allah memproklamasikan dirinya innallaha Allah tidak la yastahi malu teu era Allah. Tera bab naon ayad riba mere conto masalan ma baudotan sanajan sagede reungit conto dina kahirupan heup sakitu heula da aing ngaji mah kudu saeutik-saeutik teu beres onang deui weh menang pelajaran naon dina reungit bab rezeki haji cik cak cik cak di dinding hirupna teh tara jauh tina dinding kitu diam diam cak cak merayap diam lagi dua kali berarti loba cicingna sibuk keneh haji ari jeung cak cak mah kamari di Bandung ayeuna di dieting isuk di mana jiga urang bieu pake nyeng cisurupan cikajang darumutakin tuluy ka dieu isuk geus kudu di gedung sate aing diajar ka cak cak era diam loba cicingna dua kali taukid diam diam merayap datang ada tangan datang datang ada tangan seekor nyamuk kok Allah geus diatur cak-cak nuneangan reungit ikhtiarna mah aya merayap tapi kan datang si reungitna kup lalu ditangkep eta teh lagu tauhid mun ditafsirkeun mah kurang diperhatikeun mun keur nyase bener wa ma min dabbatin ila Allahi rizquha. Dites tanya ku aing dipindahkeun ka nu keler. Si cak-cak teh ji tutupan kelerna kadoncangkeu urang. Cak-cakna mah cicing weh. Celetot ku reungit dicocok leungeun ubah dieu atuh dicabok bari teu beunang reungitna teh. Nah daerah reungit keur bobohan asup ka nu keler. Sigana mah ciciuban serius teh gepluk ka dinya. Kep. Hitung sok ngadikte Allah. Efek di mana eta baroga hutang teu yakin Allah nu mere rezeki maka cek Nabi hayang beunghar menang ilmu ti Ustaz Aceng kun konian hayang beunghar mah gampang takun agnanas cukup ke nu aya dan nu aya ge cukup takun maka yang Allah penuhi itu kebutuhan bukan keinginan maka Nabi nyalindung Allah mah ini a'udzubika min nafsilatasba nyalindung ka Allah tina nafsu nu teu pernah wareg kamari teh meuli ninja aya nmac meuli nmac nmac can lunas geus kana xmac tetangga kuriak gebeg tetangga mobilna anyar gebeg tetangga meuli di kulkas gebeg nah ibu rudet hirup teh tetangga mah imahna anyar karena kuriak mobilna anyar dispensana anyar si ibu eta mah boga gegebegan we coba beunghar henteu ripuh heueuh cik atubu HTT bersihan rizki mati Allah tapi lain bab nyandung ya mah rizki mati Allah eta cak cak lauk lauk di mah ya lauk wirid nanti Allah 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 ayah lauk amak amakan koplok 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 anjing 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 cek pun bojo teh ayah mengko heula ya meuli pelet meuli pakan naon ieu para ikan habis aing ustad dititah ku lauk mah lewat pamajikan da gerak hate teh meuli setengah karung bawa kana motor bener we pas datang teh keur waririd we Allah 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 dina teh didatangkeun atuh keur wirid lapar dibere rezeki wiridna la in syakartum la ajidannakum syukurna beuki edan wiridna beuki tarik Allah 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 Allah, Allah. Urang teh resepnya bener lauk nuhunkeun Allah Allah Allah
beak deui pakana dahareun nu aya bantingkeun ka balong bala-bala eta ngajleng lauk nganuhunkeun mana cengekna cenah. Aduh aing mah wayah kieu batal sia syahadat teh tah masih ngadikte Allah masalah rezeki mah. Kata Sayyidina Ali karamallahu wajha, rizki itu sudah tertakar tidak akan tertukar. Nah masih aya dengki caci maki hina menghina cerca mercerca kamari kajadian pilpres parebut naon eta nepi ka pohongaran urang babaturan Jokowi Prabowo epi epeni keher ce aing teh ieu mah. Disangkana rizki teh ti presiden pret. Rizki mati Allah. Urang mah keur moneter, keur krisis, batur keur parebut paslon. Aing mah ngaji make Harley we. Harley mah kan disadana ge beda jeung Honda Beat atuh. Dihaneutan teh gableg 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 gableg. Beda jeung Honda Beat, kredit kredit kredit. Honda Beat, matak mun teh di Beat teh teh era ku Honda. Atuh nu ngondang teh eraeun edan si Ustaz amplopna sabaraha ngaji nawe make Harley rumah saeun deka M teh pangguruan di Ustaz ka dieu ieu cenah kanggo bensin dibuka teh keur bensin nawe 1 juta padahal tengna geus gede kitu ai jadi Ustaz kudu amanahnya pas ka pom bensin teh bensin 1 jutaeun padahal batur keur parbut paslon urang mah meuli bensin wae modal pertama tu bro pulungan ku barudak tad naon ieu masukna kudu amanah hirup man DKM merena keur bensin dibudalkeun we tu aing mah teu kapangaruhan ku kebijakan presiden bensin mahal wae kabeuli da rezeki urang mah ti Allah entek mun rek merek ka ustad tong basa-basi keur bensin ge dibeulikeun bensin kabeh mun keur nyandung we kitu ame amanah. Aduh rudet jeung ngaji ari mah euy. Allah teh eraeun mere contoh bab rizki. Nah jelema nu diberi hate keur iman masih ragu kana rizki ti Allah nepi ka ngaharutang ngajarebluk punten eta reungit ancamanana reungit eta mun neangan rizki haji ari mah dipatwalan dipangihkeun jeung pengusaha bla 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 bersyukur reungit mah tingali neangan rizkina terancam nya nyawa taruhan langsung ho mun kabanting sok da modar atuh balik deui ka imahna cek pamajikan reungit teh nah yah geus balik deui nu rek dicocona can sare nya sok atuh yah ngopi heula ya tong lilating da kudu ikhtiar hirup mah init deui si reungit teh aya nu geus sare celetot sabaraha liter eta nu dicokot ku reungit tapi ancamannya kematian sakali can sababara mili nyedot getih peletak bucat melang dong pamajikanna nu diimah nitah anakna nu cikal ka reungit teh susul si ayah cerit anakna histeris mama si bapak sahid pae keur neangan rezeki aduh bu apa kabar bu aduh teka siapa sih ibu ibu mun karengit teh cik atuh da ibu bisa nyeun reungit teh meni lebay nyocos sautik di udang make samurai rek maehan anak aing peuntreupna beungeut salaki cicing ya cicing nyocos si dede tadi teh keneangan rezeki bu sok ibu daek teh salaki keneangan rezeki di jalan dibucat-bucatkeun sok daek teh berapa juta nyamuk yang sahid lalu istrinya menjadi janda di kalangan nyamuk sok mikirna nepi kadinya atuh seberapa juta reungit nu jadi yatim tanpa kepedulian sok cik atuh teu bisa nyeun reungit mah diajar ka reungit minimal nya rezekina dijamin ku Allah nepi ka rezekina teh aya di urang tong pedit mun reungit nyocot teh sok sedekahan sok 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 nyanak komo urut tukang mabok mah sok dah ame gedeg dah sok dah da cek ahli kesehatan mah disedot ku reungit teh darah kotor da Allah mau nu sia-sia nyiptakeun reungit teh sebagai ekosistem teh penyeimbang sok bikeun yeung bucat-bucatkeun sararahid karunya
Ai reungit ukur ngagandengan mah tong dipaehan atuh Bu. Ngeng tewak gandengan dieu. Wow wow wow. Leuh. Kegera reungit rapat atuh jeung masyarakat tong ngaganggu si eta kamari ge aing ngatorekan. Ieu mah ngagandengan cabok bararucat. Sok ibu mikirna salaki mun keneangan apa dibucat-bucatkeun daek teu. Sararahit. Tah ieu teh aya masalah ngadikte Allah masalah rezeki. Padahal nu paling ngeunah transaksi mah cash and carry. Saya wani ngomongkeun ieu karena saya bukan praktisi hutang menghutang capek. Sieuna jalalin ku Allah. Jadi musyrik make mobil anyar urang mah nyaho ieu mobil geus lunas can lunas indra ke-6 mun mobil anyar tapi majuna laun berarti can lunas. Sieun ngagores teh geunian. Terus ngarengkok mun ningali aya make jaket kulit gambedegah hideung disangkana debt collector. Tuh jadi jejedudan weh. Tapi beda. Merdeka mah bukan bebas tanpa batas. Operasi kerkerep di Bandung. Lain beda wawuh jeung polisi. Urang merdeka karena mawa SIM jeung STNK. Coba make Harley, nyage motor mahal CC gede. Jarang nu make. Eueuh suratan mah euy, aya polisi ngarengkok. Nu tadi ge jadi nu teu nyahoan ge jadi nyahoan ka dieu, ka dieu. Kunaon ngarengkok surat-surat jadi masalah. Tapi mun urang mah SIM jeung STNK sanajan nu operasi napolwan barik ti pawita bes pede butilang atuh Bu, Bu. Beda teu ngarengkok karena urang merdeka make aturan gitu loh. Nu teu merdeka mah teu make aturan. Kunaon nu boga hutang teu merdeka nepi ka rusak silaturahmina hirup mung diatur ku Allah. Ai Allah ni tangah hutang teu. Kan ustadz nah Islam mah meunang ngahutang heueuh tapi kudu dibayar. Nu jadi masalah mah meunang teu diindahkeun kunaon jadi meunang teu mayar. Rasul ge pernah ngahutang tapi nu ngaleuwihan lain nu ngahutanggeunana tapi nu dibere hutangna maka riba jadi teu meunang. Mun rek ngaleuwihan pek ulah ditangtukeun ku nu nginjeumkeunana di urang mati balik bang nu nangtukeun kelebihanana. Ai Nabi pernah transaksi jeung Yahudi, pernah nginjeum tapi dipulangkeun sebelum saatnya jatuh tempo lalu dilebihkan. Eta Islam mah dibalikeun. Ai urang mah tibalik sistem Islam ngaku Islam tapi sistem make nu baturnya rudet atuh. Dicabut teh nujian pi barokatil wahyu, dicabut teh berkah wahyu teh. Mantap pilihanna bade beunghar bade berkah. Cerdas, bade pinter bade soleh. Nu soleh mah pasti pinter tapi nu pinter minum tolak angin tuh disuka miskin nu palinter mah tuh salah rumus hirupna min kali plus sama dengan min niat jahat cara ngajabat tadina suka kaya jadi suka miskin korupsi tuh yakin Allah nu mere rezeki padahal aya wirid mun ngesolat lamania lima atoita wala mutia lima manakta wala yanfa'u daljad min kajal mun dikodok isina mun Allah merek sahanu ngahalangan mun Allah can merek sahanu rek maksa rizki mah geus diatur moal jadi rizki urang mun eta rizki batur moal jadi aya di urang mun eta lain rizki urang matak sayidina Ali mah tenang contoh bieu ka Haji Ari heula sagala aya dahareun hayang mah teu hayang we nya ge di asong-asong hiji mangsa ai ustad atuh hayongna naon hayang bala-bala jeung kopi hideung hujan ge mah pantes ceuk urang teh digoreng atuh jiga tahu bulat dadakan kunaon eta tahu bulat digorengna dadakan direncanakeun mah tara jadi na naon ge atuh da hormat eta nu ngondang ngajinya dipanggorengkeun bala-bala dong. Tinu minyak nanti ngucur keneh prok kana piring mangga ustad lapar bari hayang kedewek da panas eta bala-bala ecan jadi rizki urang atuh tadi narek diasupkeun kana lambai dibantingkeun ku sababan ih kuluntung-kuluntung sabat kucing berarti rizki saha mun teu nyaho tong nyanyohanan aya beurit leuwih badag ti tukangna didudut ku beurit berarti rizki. Ai satpam pesona intan kan tugasna ngamankeun. Apal eta jatah urang digembung beuritna, dicokot, ya tah dieu, ya, ya. Sakapeung rezeki teh muter heula, ai can waktuna mah siga leungit senal di masjid kan, ka masjid deui we isukan ngepangih deui. Matak nu jomlo teh era ku senal capit. Senal capit aja ada pasangannya. Masa kalian sisirangan?
Maka jangan terlalu lama digantung. Jemuran aja digantung ada yang nyuri, apalagi perasaan. Tanu nggak ganggu perasaan teh boga hutang. Maka entong sok Idul Fitri hutang can beres mah da lebaran mah hari raya lain hari ria. Mentak nu baralik mudik barang kenu ayeuna teh naon duitna beak di lembur ditagih hutang baraeut we di Bandung mah da urang mah teu boga hutangnya merdeka we. Hiji bener cek Nabi nu mutuskeun silaturahmi teh hiji gibah. Kunaon gibah? Mayar teu bisa diheulakeun dengki jadi goreng. Dua, adu domba. Supaya naon kabayar hutang ku cara nu licik keun cina masalah ame teu ingeteun kana hutang urang. Mun diukur secara statistik orok nu bakal lahir saja yang dalam kandungan sudah jatuh hutang itu. Lamun diukur secara statistik hutang negara dikonversi kepada hutang masyarakat yang ada di negara itu sebut we Indonesia geus persabaraha ewang. Jadi mun rek maot cek Ustaz Dudi Muntakin mah ayeuna dosa pabarentah nu nanggung. Karena budak orok we geus boga hutang atuh mun rek ditanggung jawab ku pamarentah. Ya matak minimal hutang mikro weh hutang pribadi sok gabung musyawarahkeun kumah carana hirup teu boga hutang. Terima kasih sudah diterima dikasih kasih. Wa'at'imut ta'am, bersedekahlah dengan makanan. Nabi berdoa lamun judulna persatuan insan, aya doa Nabi nu seperti teu didengek ku Allah. Ya Allah, jangan engkau laparkan umatku. Ngaji encan dahar ngesebeberapa kali diijabah. Ya Allah, menangkan peperangan setiap kali umatku berperang. Menang wae umat Muhammad masuk cirian perang mana nu eleh. Tapi ketika Nabi menyatakan, ya Allah, persatukan hati umatku. Seperti tidak ada jawaban, meureun tugas urang eta teh. Teu bisa kabeh sawareh, malayutroku kulluhu, layutroku kulluhu. Muncul wae judul penting ieu, baperan. Bawa persatuan insan. Insan wehla Islam hese. Minimal frekuensi resonansi sama. Ngariung di lariba. Sugan weh kapanggih solusina. Kieu cara hirup hayang berkah mah. Terima kasih. Sudah diterima dikasih-kasih. Tanya, ada gak orang miskin gara-gara sedekah? Simple tulis jadi status sedekah. Setiap detik berkah. Disedek-sedek supaya barokah. Pilihanna dua, rek cuci darah rek sedekah. Loba nu beunghar gawena teh cuci darah. Mun teu cuci darah kahuruan, mun teu kahuruan dihianati, mun teu dihiani kunaon we. Da sifat dunia mah mun ulin ka pameumpeuk nyekel laut sayang heulang. Eta cai sakitu lobana ti peperekat hayang meunang cai loba merejel we. Mun teu ku panyakit dipaok, kaduruk, dihianati, ditipu, kaluarkeun atuh di jalan Allah. Da jatah rezeki mah nu baseuhna leungeun, eta lega kana nu kakeupeul, lega kana nu kakeupeul. Tadi rumusna dibere, mun hirup hayang sukses, catet tong ngandelkeun askes jeung BPJS. Omo bari loba HS, engkena stres. Ulangi, lamun hirup hayang sukses tong ngandelkeun askes jeung BPJS, kudu loba akses tong loba HS, gawe progres loba nu protes proses, insyaallah sukses. Rek diulang yang status sok. Lamun hirup hayang sukses tulis. Tong ngandelkeun askes jeung BPJS. Lobaan akses man ahabba ayyub satolahu pirizkihi wa ayyub sa'alahu pi asari faliasi rahimah. Cek haji hari hayang panjang umur para rizki alus silaturahmi ulin kapinad dibere topi dibere jaket jeng senjata namun daek mah latihan nembak gratis silaturahmi. Saumlah seperti ulat, jangan saum seperti ular. Ulat mah tina gila, geuleuh, geli, merang, puasa, jadi kepompong, jadi kupu-kupu. Entrep di mana wae ge lucu. Entrep dipindah dulur. Ustaz yang jaket sok candak topi senjata alimah mahal ijina jengker naon deh. Ulin ka eger dibere topi kupluk. Ulin ka toko baju tekedah meser. Sukses. Nabi matara wadul. Dahar di mamana teu mayar. Ka Agusta bieu ngirunang ngunyar teu mayar.
luar negeri pulang anting gratis, nyandung anu ngamodalan urang mah. Ting kenangan contoh gagal meureun. Umroh tinggal ngomong, mandi di Inggris, di Cunggur, di Singapura, dahar di Belanda. Eta rumus man ahabba ayyub satallahu fi rizqihi wa ayun sa'alahu fi asari fal yasirahimah. Silman koto akak bangun akses sok ngariung deui wani diriungkeun la yadkhulul jannata qati'un yakni kuti arrahim. Eta rezeki jadi sempit teh naon? Sempit hati, dengki, senang melihat orang susah, susah melihat orang senang. Nu tadi teh gegebegan, batur senang gebeg, batur senang gebeg, setruk sia sakedeung deui. Tah ibu-ibu stres, gula darah, migrain, asam urat, roromeheun, pepecahan antar suku akibat memikirkan yang tidak perlu dipikirkan, Bu. Enak salaki ti sahabu. Ya Allah. Ibunya ka salaki. Jawab atuh Bu dari jumaahan. Ibunya ka salaki. Aslina wani diriungkeun. Salaki maot ngilu moal. Reknya ahna belah mana? Rek kawin deui moal Bu. Eudeuk cenah cileupeung. Salakina can maot wae sih eta mah geus boga rencana, mata mun baroga rencana kawin der weh. Da si itu mah can kawin deui ge, urangna can maot. Egois sih ibu mah. Bu, aya rezeki ti saha Bu? Tuh geunaheun, alus bertauhid. Ibu tong GR mun dibere nafkah ku salaki lain ti salaki teteh bati ibu ngadoa di ijabah di PHP-keun ijabahna ka salaki. Jadi nafkah teh ti Allah mun salaki telat mere nafkah paok langsung tina dompetna. Mun salaki molotot bade nyandak titipan Allah ya. Kitu atuh. Setuju Bu? Setuju alhamdulillah. Ai salaki nu saha Bu? Tong ngadat atuh salaki dicokot batur ge eta ge nu Allah. Sedekahkeun we atuh Bu. Tik ewang. Karena bahagia mah setengah ewang. Hidup adalah udunan, Bu. Hese, hese. Teu yakin ka Allah mah hese. Oi perusahaan paloba-loba, perkuat pusat, perbanyak cabang, ai rumah tangga hiji sesat nyaho, balik teh ka dinya deui. Linglung eta teh ngaranna teh. Ai salat goiril bagdubi ali maladolin, goiril magdubi ali mah. Ai praktekna linglung balik teh ka dinya deui. Bunya ka salaki Bu. Tu da anger saleh. Aslina Bu. Bae si bapa kawin deui. Anger rudet. Bu, ari Allah nyarek teh salaki urang kawin deui. Nah, ibu ngaluan ti Allah curak carek sia teh. Jadi yang pas saya aing mah paingan rudet hirupna atuh Allah wae dilawan ku si Ece eta mah. Matak balik deui kana tema. Eta kunaon hirup jadi pasea rarudet teu akur jeung dulur teu pirikalnya ah jeung baraya teh kunaon? Teu yakin ka Allah, Allah nu ngatur rezeki. Sok beresan geura ame teu rusak silaturahmi. Terima kasih. Hatur nuhun. Aya nu miskin gara-gara sedekah. Contohna aya na awak. Poe kamari urang Jumaah ngurut kumis, enang geus bijil deui. Beak kumis, beak silet. Eueuh pabrik kumis, nu aya pabrik silet, heuh. Berarti buatan Allah mah dipake teh bijil terus. Punuk pake nanggung ngadekokan ngamuncugugan. Ngamuncugugan, Pak. Buatan Allah mah la'ajidannakum, nambahan mun dipake teh. Senal pakai lempang ngipisan nganelan. Suku pakai lempang tong disenalan ngipisan nganelan. Ngajebragan nganelan mah ngajangkungan pendek mah pendek we. Tukang beca can ngabeca mah nu kieuna teh pewat. Nah, iku dipake unggal poe mah ngaboseh. Nu kieuna meotan neasan, Bu. Ibu-ibu nyebut teas pernah nyabak tukang beca berarti. Tapi ka apal teas kitu dikieu-kieu.
dengan rumus nate geus aya na Al-Qur'an, la in syakartum la ajinarakum syukur rezeki mantong pedit al-bakhilu aduhullah awur-awur stres duit lo bapak ngabutuh eueuh. Jauhan pi omongan, deketan pi duitin, beki diolah di jalan Allah. Aya jelema sangsara versi on the spot gara-gara sedekah eueuh ditingane YouTube na eueuh. Rata-rata berkah daripada loba harta loba simpen di jalan Allah. Maka Al-Baqarah 261 perumpamaan jelema nu ngaluarkeun sesuatu di jalan Allah ibarat jagong sasiki diplakeun dina taneuh garing tuluy dicauya breng sajanggel kadang dua janggel teu yakin ka Allah kabuktian ta jeung anak patito teu ngimpi-ngimpi pangih jeung Haji Ari jumatan di Ranca Bango. Ai budakna teh digeroan ku ninina teh di Cilame teh. Aa sini nenek belum ngasih THR kaduhung aing teh nyampeurkeun teh. Urang mah teu meunang ti ninina teh. Geus teh. Ustad sekarang Jumatan di mana? Mun aya budakna mah titah ceramah ku urang. Jumatan di sana aja di Ranca Bango. Supe. Pangijing Ustad Aceng. Ka uang yang tadi kalau Kakak yakin masukin ke kan. Siapa Ustad? Keblus ting sabaraha ya? 20 cek patito teh tad kaji ari heula kala aja ari mana curang teh mun urang tidak terkenal tapi orang terkenal mana yang tidak mengenal urang mun aja ari terkenal tapi aing wae teu wawuh curang teh dulur ustad kene nyanges ganeng jiga film Jepang hayu pangihan curang teh pangihan teh pancak kaki heueuh dulur teu menta duit si soleha teh istrina ustad nu nyatos ka dieu teuing mere naon termasuk budak etage dibere. Hah, aku dapat. Ayakin ka Allah, cingaratulah ku budak. Disedekahkeun deui sadi ditu teh. Teu geus meunang sabaraha. Mun rek transaksi jeung Allah, lain diajar ka Yusuf Mansur Miracle of Giving. Ke niatna jadi salah. Allah mah tara wadul. Hiji 7700 rumus baku tapi jadi beku karena tidak berlaku. Tambahan deui ameh kuat keyakinan surat 3529 innal ladzina yatsluna kitaballah hayang beunghar anti bangkrut mah tong sok eureun maca kitab Allah. Sungguhnya orang yang selalu membaca kitab Allah tuluy tepat waktu berjamaah dari rezeki mati Allah absen alusan tong lalai berapa gajimu sampai kau melalaikan salat berapa gaji mati perusahaan rezeki mah pajajati Allah. Bade rezeki, bade gaji, Bu. Kala ka ibu-ibu bab nu kieu mah. Bu, bade rezeki, bade gaji. Keras, cerdas, tegas. Rezeki mati Allah, gaji mati perusahaan, tempat dagang, tempat gawe, tempat kuli, gaji. Bade rezeki, bade gaji. Rezeki mah menyehatkan, gaji mah kolesterol. Sok loba ngadar gaji geura. Bade rezeki bade gaji. Rezeki mah tak terbatas, gaji mah terbatas. Rezeki mah wis struk jeung slip, gaji mah aya struk jeung slip. Mata pejabat nu loba ngadar gaji sok slip jeung struk. Komo gaji buta mah. Rezeki mah menyehatkeun, gaji mah kadang bermasalah. Mata pertanyaanna, sanu mere rezeki? Sok atuh benerkeun salatna. Benerkeun ngajina. Tuluy nu terakhir kunciana nyambung benerkeun sedekah. Innal ladzina yatsluna kitaballahi hiji rukunna teh dua wa aqimus shalah tepat waktu berjamaah di masjid hiji tambah hiji 27 berjamaah mah. Tuh beda hitungan jelema hiji tambah hiji 2 salat mah hiji tambah hiji 27. 2 kali 3 genep cek jelema cek tukang foto mah 2 kali 3 3000. Beda hitungannya. Hiji tambah hiji 2 cek jelema cek aloma hiji tambah hiji loba hiji Adam hiji Hawa sabra miliar manusia. Roti tawar bisa ditawar teu? Buatan jelema eta mah. Huntu palsu bayarna ku duit asli ku duit palsu. Tenggelan atuh seteh huntuna ge palsu semeang ku duit asli. Rudetnya mun teu dijelaskeun mah nya. Maka innal ladzina yatsluna kitab Allah. Barang siapa yang selalu membaca kitab Allah sapoe saayat we atuh udunan keur para bahate obat hati.
Haroream haroream ting nu pondok nun eta geus ayat atuh sia teh ngedua-ngedua ting kop eta geus ayat ulah pere 30 poe 30 ayat dua tepat waktu berjamaah nu katilu wa anfaqu mimma rajaknahum syirra wa alaniyah tijaratan min rantabur jelas dirinya moal bangkrut di ayat 30na tafsirna sempurna kusempurnakan pahalaku untukmu kulipat ganakan karuniaku untukmu kumasukkan engkau kepada hamba-hambaku yang bersyukur dosamu aku ampuni beres berarti bebas tanpa hisab ngaitkan ayat nuker dibahas nah Allah teeraeun mere contoh dina kahirupan reungit tapi tergantung pemahamana pa amal ladina amanu jalmanu iman mah mun ningali reungit teh fayaklamuna manehna menang ilmu annahul haqqu termasuk reungit geus dibere rezeki mir rabbihim kaharti era weh mun teu digawe teh da ikhtiar mah perbuatan rezeki mah kejutan aya jelema jiga hamster nepi ka poho salat imah pabrik imah pasar imah kantor tingali hamster di pasar minggu kitu we gawena teh gawe kaluar modal asup deui kaluar kiih asup deui cik atuh mikir sia teh jelema hamster mun ukur salat di Samsat di Bandung aya monyet mun lampu beureum teh sarolat menang duit sia salat nongge monyet mah tapi duit hasil monyet salat dicokot ku nu jiga monyet bari teu salat itu nu mana nu monyet ce aing teh rudet nepi ka boga hutang teh ieu teh kumaha eta Allah mere rumus loba pisan silaturahmi dua ulah pasek jiga lempeng pada bengkok teh ieu nyiku teh ku pasekon di lempengna teh tapi pasekona we bengkok sajalma nu pasik teh nu salah kesimpunan madza aradallahu bihadza masalah naon si Allah teh bet kieu yudillu bihi ku satu kasus tidak sedikit orang tersesat kasiro wa yahdi bihi dengan satu kasus tidak sedikit orang dapat hidayah tenanon boga hutang tapi jadi sadar tengenah karena ibadah enak keluar dari zona itu ngumpul jeung nusa frekuensi mere solusi eureun hirup berhutang teh supaya jadi berkah kadituna teh amun teu kitu alladzina yang kuduna perjanjian geus dijieun tapi dilanggar ahdallahi mim ba'di misakih pegat we nu tadi ceuk Haji Ari silaturahmi teh ku gibah ku namimah jeung ku hutang alladzina yang kuluna ahdallahi mim ba'di misakih wa yaqta'una la yadhulul jannata qati'un yakni kuti ar-rahim kullu ummatin dakhalal jannah padahal kabeh umat ge bakal asup surga ilaman aba sanu aba anu maksiat ka nabi nabi boga hutang tapi dibayar maka tadi posisina baperan bawa persatuan insan ruksakna hubungan manusia mah nepi ka tengah hiji teh kunu tilu tadi hiji hutang dua gibah tina efek ngahutangkeun teu kabayar hayang aya nu melaan jadi kali ini lubang tutup lubang si haji itu mah kia tulungan ku haji iya kita gorengkan di haji tulungan jadi gali lubang tutup lubang gibah terus tuhmah namimah ngadu doma tilu hutang maka didinya tafsir nanti alladzina yang kuduna Allah ahdallahi mimba dimisakih wa yakto'una pegat ma'amarallah nepi ka sholat ke gejed ke masjid teh era maka efek tina hutang mah Allahumma ini a'udzubika minal hammi wal hajan wal aji jadi penyakit psikologi sieun ringrang hariwang pecundang pengecut malas nepi ka ningali jelema teh haroream dibunuh pelan-pelan maka doana teh nu ya Allah makfini ya Allah cekapkeun keur abdi bihalalika nu halal-halal weh hungkul ti sisi anjeun wa an haramika tebikeun ti abdi nu haram-haram termasuk riba teh aduh urang geus apa lising lieur jeung pusing adira asa dirayu teu kabayar asa dirampok adira bae ah hareup pagawéna ge ah rek kitu wae yakin kene ka bang daripada ka Allah mun rek nyimpen di jalan Allah ku Allah dilipat ganakeun jadi renten haram teh karena eta mah hak Allah nu ngarentenkeun mah Allah
kordon hasanah inya mensakedeng lain Allah miskin cek Yahudi mah Allah miskin dia percaya keneka kami percaya keneka itu sedekahkan dilipat gandakan anpik unfik alaiku kami digantian sok umrohkan jelema balik deita pengurbanankan jelema mun usum kurban temannya kurban kuaing traktir sok atas nama mana tuh urang kabawa pahala si itu menang jadi yakinah bulet tuh ka Allah. Maka yuk, bismillah. Maka doa Sayyidina Ali, Allah makfini bihalalika. Ya Allah, cekapkan kanggo abdi nu halal-halal hungkua. Wa nahromika tong kacampuran, ya Allah. Riba teh sarua jeng jinah jeng inung. Sarua jiga onani. Onani ge berat dosana teh sarua jeng jinah jeung inung mata gerak karawin sia teh tong kikituan wae nu balek ustad onani sarua jeng jinah jeung inung heh inung leungeun awas di dieu teh aya asmaul husna alif lam lam ha tuh nyimbul ya Allah dipake kikituan sia teh cicing tong siliplong danu pelaku mah pasti buluan leungeunna oge tuh jadi kanyahoan ditinggali geus eureunan bising maot keur kikituan ustad abi mah geus tara kuleungeun cenah pingping di mantegaan sia teh kreatif-kreatif teuing digelang ku pingping tetep pori-pori ge diminta pertanggungjawaban anger di sekolah daratin komo urusanna hutang tayeuna rek dibahas penutup hutang rasa bising pernah salah sok bayar ku silih hampura sunah salat sok kapopohokeun ku imam mantak diingetan mun geus ngimaman teh wirid teh tong sok nukangan makmum Rasulullah malika tukang in kontrol sosial sebagai pemimpin tuh harus tahu keadaan masyarakatnya nabi sok malik bari wirid Allahumma antas salam geus istighfar teh wa minkas salam kan orang esok itu Haji Ari ngimaman malika tukang wirid subhanallah kan sok kapengaruhan orang anu kaluar ka mana dagoan dahar subhanallah banallah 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 ban ah kapengaruhan dunya keneh ari banallah naon yeuh subhanallah jadi banallah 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 ban dulilah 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 kabur we teu salat rawatib dunya dunya Rasulullah Malik geus beres nanya kemana si pulan saya Rasulullah eta budak nu salatna sok mamawa manuk sadayana ge nyanak manuk lain manuk nu eta eta nu siga limbad sok aya na punduk geuna eta teh manukna paeh ya Rasulullah coba engke nge salat sunat urang longok pangmelikeun deui ame daek di ka masjid digantian atoh deui budak teh salat deui Muhammad istiqomah kamana cenah si itu nu mana sok salat belah ditu tos pupus nah teu ngabejaan kami pirage tukang sasapu masjid teu penting es ya moal ngeunah sujud ruku di masjid ieu mun teu dibersihan ku si eta tuduhkeun di mana kuburna tunjukkan padaku di mana kuburnya sehingga asep irama nyokot redaksina ti dinya tapi hiji mangsa mah malik ka tukang jiga kieu anger tapi dalam keadaan sudah senja usianya kesehatannya sudah menurun karena faktor usia pucat pasi lalu berbasa-basi bising aya nu pernah kasigeung ka inggeung-inggeung salila kami mimpin ka gedag ka oyag-oyag ka sebat ka sabit ka sebut ka sabet-sabet ka betrik ati ka tajong tonggong ka badug tuur ka cepret hate sok meumpeung kami can balik hutang kami mun teu beres mah ieu teh bising pernah kaciwit kulit sok ana basaru mislukum kami ge jelema jiga anjeun moal lepas dina salah buru bising maot isuk sieun teu kabayar hak adami sebegi hutang ye mah mun teu beres di akhirat berat jadi hisab wah tarungkul kabeh ge pecengul di tengah aslina ya Rasulullah iraha kami bohong saya teh jelemana ukosah bere jalan ke tengah pernah dikumakeun ku kami ukosa beda wae rasul neme nyangem cenah bising aya nu bade males dina perbuatan anjeun abdi kantos ku nabi berarti ngetan nabi boga hutang diteungeul cenah alus yeung aku iraha emut-emut ge onya tapi punten nya rasul harita anjeun neungeuna teu kuleungeun kosong make tongkat Bilal inget keneh
cokot eta tongkat ayak kene di balik panto imah anak kami Fatimah. Cokot lompat Bilal ditaku Nabi, Fatimah teu kitu oge meureun. Aya naon Bilal? Ibi orang ku Rasul nyana tongkat di balik panto. Untuk apa? Ada yang akan mengkisos ayahmu. Siapa orangnya sampai hati ayahku sedang sakit? Ikut aja biar kamu tahu. Lompat Bilal. Ini ya Rasulullah, bikin kau kosah. Tahu kosah? Kela Rasul. Anjeun narita neungeul abdina keur abdi teu di baju. Teu abdi ge hoyong ningali Rasul teu di baju. Saking sieun hutangnya teu kabayar, dibuka bajunya. Apa yang lakukan? Terlihatlah kulitnya yang putih, keringatnya wangi karena anti barang haram. Apa yang lakukan Rasul? Kukosah, dilempar tongkatnya jauh-jauh, digabruk Rasulullah sambil berkata terseduh-seduh, maafkan aku ya Khalilullah, tak ada sedikit pun maksud untuk aku mempermalukanmu di depan para sahabatmu, wahai kekasih Allah, aku hanya rindu kulit yang tidak pernah tersentuh api neraka. Curik tah sararea, cerdas Ukosah teh. Rasul tersenyum, kenapa aku biarkan Ukosah berbuat itu kepadaku? Biar kamu tahu bahwa memaafkan itu berat, jauh lebih berat meminta maaf. Kenapa memaafkan berat? Karena harus melupakan. Kenapa dia harus dimaafkan? Kenapa hutang jadi berat di akhirat? Karena nu ngahutangkeun mah inget wae, ngan teu wani nagih, ulah sampai ditagih ku Allah. Kekaitanna teh jeung mindahkeun batas tanah. Hati-hati nembuka tanah, minahkan patok 5 cm, eta hitungana seberak kilometer ke handap, segala mil-mil ke kritur, kanan-kiri dikongkorongkan. Miskola darratin. Maka Allah matenyen, teeraenyen, contoh dina kahirupan, nu dianggap letik, rengit, tapi hati-hati, efekna gede, termasuk hutang. Mudah-mudahan silaturahmi kita tetap terjaga dengan saling membebaskan, terlebih kalau di antara kita ada hutang sok dibicarakan biar ajal tiba persoalan selesai, karena yang paling berat di akhirat adalah hisab. Ya memayar hutangnya ya teh sejarah pesona Intan teh dua kali ngondang saya teh telolos wae qodarullah, malam ini hutang saya terbayar punten, tidak ada istilah terlambat. Epi-epi ini ngacaprukna jauh teuing, bibirna leuwih deukeut kana ceulina. Rek mayar hutang, saya mewakili keluarga di rumah walaupun tanpa disponsori Hongguan dan Marjan. Tidak ada istilah terlambat untuk mengucapkan taqabbalallahu minna wa minkum, ja'alallahu wa iyyakum minal a'idzin wal fa'izin. Mohon maaf lahir dan batin. Bilih anu kasigeung ka inggeung-inggeung ka gedag ka oyag-oyag, maklum sagulung sagalang sagaleng, sadapur sasumur sakasur salembur sagubernur, hapunten baraya tutur saur nu teu kaukur, bahe carek nya capetang barasmi warang hapunten. Isin ku Rasul, Rasul wae minta hapunten. Da panyakit ustad mah tina lambai matak keur baheula ji. Mun boga duit teh lain ka pangajian ka karaokean. Tapi eta karaoke disiplin. Teu make tenor, mun lewat ti sajam teh diketrok. Pak punten. Tos sajam. Ieu pangajian geus sajam sieun aya nu ngetrok leuhung mun ditambahan. Kan karaokean ge Pak bade ditambih tos sajam, ieu geus sajam paur teu ditambahan. Aku lu qouli hada wastaghfirullahi wa lakum wa lakum minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.